Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wal malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin amma ba'du. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, itaqullah haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa antum muslimun. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi wa ajwaji wa duriyati wa alil baitil kiram lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila rulukum raja muslima muslima tuwal mu'mina syabaina ummahatina wasdarina wajadatina wali amamina wa amatina wali ihwani wa akhwatina wa masyayhina wa fuqahina ulamaina wa satidatina liman hakuna alaina sallallahu alaihi wasallam. Gwaporna bhuma alabatiya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya semoga sedina wali salamatina wali qadai hajatina wali subuti imanina wali sihati wa syifa maradona wali sabab banat bartul fatia. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La majunda wa
Bapa paripurna panguasan sadayana lung dipayun urang sareng diurang syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang dina siang ieu urang tiasa dikersakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Tiasa kempariung di patempatan nalika urang ngalaksanakeun tiantawis kewajiban urang buktosna tabelami mudah-mudahan riung kempel urang pasayana di sareng lusina rahmat ridho magfirah Allah ka urang sadayana. Suat miwasalam mudah-mudahan tak semeras dicirulimpakeun ka pontorang sadayana jungjungan urang sadayana buktosna ibana wadabiana kanjung sallallahu agai kulawina para sahabatna tabiin tabiatna sinar rahmat mantena entas mutemras metabana ka anjeunna kalebet urang sadayana mudah-mudahan diangkum matkum mantena. Salajengna atuh satacan ngalajeng padaresan urang sorengan urang sami-sami ngadua ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan nurupi nu jantan pamaksadan pamaksad urang sadayana bahwa pamaksadan dunawiyah pamaksadan urawiyah pamaksadan pribadi pamaksadan kulawargi para putra sareng kamasyarakatan mudah-mudahan paparin kagampilan kalancaran ka Allah Subhanahu wa taala kangopi jalanana pisyartana kang mudah-mudahan pamaksad urang sadayana enggal dikeun ka Allah Subhanahu wa taala kalawan aya dina wadu-wadu orang anu karasan bahasa musibah cocok itu damang kalau subhanahu wa ta'ala sang itu damang nan wepanya watna dimana ayana boh itu damang lahir dan batina boh sepuh boh anom isti pembagatna mudah-mudahan itu damang kesayana dipaparin kasabaran katawakalan kalau subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan enggal di setan desa kuma biasa bihari kalau subhanahu wa ta'ala kan mudah-mudahan panyawatna jantan kiparat kama kelepatan kelepatan aranjana atu para putra putri putu orang jungal sekabilmih di mata labna bohna sekolah pesantren mestali magana kuliahna mudah-mudahan salamet talabna parga gampilan paparin kalancaran kesehatan sinarang kacerdasan ka subhanahu wa taala paparin ilmu seueur kalayan manfaat maslahat unaheratna manfaat kanggo pribadina manfaat kanggo kulawargina kanggo tatangina sareng manfaat kanggo muslim-muslimat sadayana muga mudah-mudahan almunajatan bakal karajana tiasa najantan jami salih-salihah bakal tiasa kabagjaan dunya oge akhiratna atuh urang sami para-para ibu sami-sami urang ngerih tabelami bahwa mingodan besasihan mudah-mudahan urang ken paparin ilmu anu mangpaat ka subhanahu wa taala paparin oge mudah-mudahan tamina ilmu urang sehingga jantenkeun tambih ningkatna keimanan kayakin urang ka subhanahu wa taala sehingga jantenkeun ningkatna dina kataken urang ka subhanahu wa taala. Atuh rasana sami-sami para wargi urang laksaka bitiar bahwa pribadi urang kecorage urang para putra urang mantu urang di mana sabna kamana kasabna anu hal subhanahu wa taala anu guru anu dagang anu tani anu padamal anu di lembur di panyabaan mudah-mudahan sebat kasabna paparin kagampilan paparin kalancaran sinareng paparin kesehatan ka subhanahu wa taala oge paparin milik rezeki anu seueur kalayan barokah atuh urang sing tiasa ngalaksan tasakuranana nasorupkeun eta rezeki dianggo ibadah ka subhanahu wa taala. Wadu-wadu urang ibu muslimah anu kerasa anu kasing kagandungan kandungan pos ayeuna di mana ayeuna asa nu ngan sakat tebihna suana atuh antawisna ibu Ela ibu Nur agai ibu Nang Yuli mudah-mudahan anjeuna anu ngarandung nasebat ngandungna dina pangrasa subhanahu wa taala diraksa jaga anu ngandung sedek kandungna oge dipasan kasehat subhanahu wa taala disehatkeun anu ngandung di kandungna pas ngelahirkeun mudah-mudahan paparin kagampilan paparin kalancaran kasalametan subhanahu wa taala salamat ibuna salamat murang kalihna
mudah-mudahan eta murangkahna dijantenkeun jami solih-solih ka Subhanahu wa taala anu tiasa ibadah ka Subhanahu wa taala tiasa ku maula kagurahmana janten jalmi manfaat kaum muslim muslimat sadayana. Terakhir atuh kanggo nepas mulai karomatullah ngantun bareng sadayana bos sepuh-sepuh urang burama urang, wargi urang, tatanggi urang, guru-guru urang, sinaka muslim-muslimat, mudah-mudahan aranjeunna jalan barajah Allah Subhanahu wa taala ditampi amal ibadahna, diapunten dosa-dosana, teras temeras kajing curahan rahmat magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Alhadiniat wa kun shaliah al fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Mudah-mudahan saya sekantan doa orang sadayana dijabah ku Subhanahu wa taala. Bari ka panguasan sadayana urang ngalajeng deresan biasan urang deres hanca sim kuring. Insyaallah ada berkawis ayeuna hubungan jeung Ramadan mah panten kuna sanes sok didugikeun itu. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun hiji pasal. Paslun hiji pasal al-jama'atu ari salat berjamaah. Al-jama'atu ari salat berjamaah. Aladzukuri ka pirang-pirang pameget. Aladzukuri ka pirang-pirang pameget. Al-ikhrori anu merdeka. Al-ikhrori anu merdeka. Al-mukimina anu cicing di lembur. Al-mukimina anu cicing nu calik di lembur. Al-baligina anu baleg anu baraleg kabeh. Al-baligina anu baraleg sadayana. Guero ma'durina barina daya mudur. Gua Ramadurna baita yang udur pardu kipayatin eta teh pardu kipayah. Pardu kipayatin eta teh pardu kipayah. Wapil jumati sarang eta dina jum'ah berjamaah dina salat jum'ah. Wapil jumati sareta berjamaah dina salat jumaah pardu ainin eta pardu ain. Pardu ainin eta pardu ain alaihim kaitu nu kabeh lalaki anu merdeka anu mukim anu baleg nu tayang udur gitu. Ida kanu di mana kabuktian itu nu kabeh teh. Ida kanu di kabuktosan itu nu kabeh sadayana arba'ina eta 40. Arba'ina eta 40. Mukallafina mena kataklip sadayana. Balik berakal sadayana nu 40 teh. Fi abniatin di hiji bangunan. Fi abniatin di hiji bangunan. Tawaslah. Baru sadayana salajengna satosna rengse kaparinya tam
ngajelaskeun perkawis rukun salat gitu. Pasal nu salajengna paslun fi syuruti wujubi iqamatil jamaah wal jum'ah wa fi syuruti syiatil jum'ah wa fi arkani khutbatain wa syurutihima. Pasal ngajelaskeun dina syarat-syarat wajib ngadegkeun berjamaah, syarat-syarat wajibna aina Jumat bakal dijelaskeun, oke, ngajelaskeun syarat sahna Jumat, ngajelaskeun rukun dua khutbah sinareng syarat-syaratna dua khutbah gitu. Dan aya pasal teh sabaraha poin nu bakal dijelaskeun di perkawis berjamaah, kadua berjamaah dina Jumat, syarat sana Jum'ah, rukun khutbah, syarat khutbah. Al-jama'atu ari sholat berjama'ah biadail maktubati dina ngalakonan sholat anu maktubah anu pardu, nyata sholat anu mawaktos itu. Alat dukuri kapirang-pirang pameget wal ihrori sareng anu merdeka al mukimina anu caralik dilemur al balegina anu baraleg sadayana guairo madurina baitaya mudur. Eta teh hukumna pardu kipayatin eta pardu kipayah. Salat berjamaah ngalakonan ayeuna salat lima waktos kanggo pamegat. Tong pamegat berarti sanes kang istri pamegat ladukuri hapirang-pirang pamegat. Al-ihrori anu merdeka berarti hamba saya mah tekalbetkeun. Al-mukimina anu calik dilemur, anu nuju mukim calik berarti musafir mah tekalbetkeun, nuju angkat-angkatan. Al-baligina anu baraleg sadayana, anu baleg sadayana berarti nu can balik mah tekalbet. Bari henteu aya udur, kaya ngudur anu masakat sapertos teu damang atanapi hujan anu pohara atanapi angin anu pohara atanapi nanaon tiris panas atanapi nanaon kayaan lapar uju kayaan nanaon dahaga haus apindukan ayeuna urang eta teh pardu kipayatin pardu kipayah janten hukumna ngalaksanakeun salat berjamaah itu kanggo ayeuna di hiji kampung di kampung eta teh hukumna pardu kipayah itu. Nalika pardu kipayah tu pamitama di eta kampung teu aya anu ngalaksanakeun berjamaah berarti doraka sakampung eta teh. Pamitama teu aya kabeh masing-masing mun parid dieu mun parid di masjid ieu mun parid nu tepang teh di masjid ieu mun parid teu aya anu berjamaah hiji ogen. Maka sakampung eta doraka margi pardu kipayah doraka pamiayawen naon anu berjamaah anu berjamaah bahwa di masjid ieun berjamaah maka anu lainna henteu gaduh dosa mun tetep ayeuna masalah hukumna mah pahala berjamaah mah bakal dipasihkeun kanu ngalaksanakeun berjamaah gitu. Enten nalika aya anu ngalaksanakeun berjamaah di eta daerah di eta kampung teh
maka cupar kewajiban ti anu teu ngalaksanakeun berjamaah, namun perkawis pahala perkawis non padilah nama tetep eta teh kanggo anu ngalaksanakeun berjamaah. Nah, anu teu berjamaah kabagean sanajan peros naon peros aya naon ngurusan janajah kitu kan paruki payah. Meayawan diunawan dinu ngurusanan berarti anu teu ngurusanan teh teu kabagian dosa ngan ari ganjaran mah kanggo anu ngurusa mah pahala mah boga ganjaran naon mah teu ngiringna kitu ngiring ngurusan tang yeun paduki payah hukumna sabawa salat ada maktubah anu waktos itu kanggo apa maget pirang-pirang pamaget kanggo naon ayeuna anu merdeka hamba saya mah teu kedah hamba we hamba saya mah eta mah kumaha ayeuna sayidna kumaha sayid eta medunungan gitu kanggo anu mukim anu nuju salik di lembur keur musafir mah henteu naon keur musafir dina magisor kanjeng Rasulullah salam ma min salatin fi qaryatin aw badwin la tuqamu fim jamaah ilas tahwa dalimu syaiton palika bil jamaah fa inna ma yakul di minal gonami al qasiyati ma min salasin te aina titilu jami fi qaryatin di ji kampung aw badwin tarjinon aina lembur itu nah walatu kamu tadi ada gen pim dieta nonte dieta Korea ini untuk tilu Korea. Nana jamaah jamaah di itu anak tilu ante berjamaah. Ilas tawa dan musaiton kecuali bakal ngalin di kaitan tilu ante nol setan setan. Palika maka misti kanjen al jamaah hari berjamaah. Paina maya kulo dibu pasina bakal ngahakan ajak minal gonam tina ena mbe al kosia anu ena nyorangan itu di tepati pati titilu ena jalma di hiji ena lembur hiji ena non kampung nalika tadi adegen itu tengah degen karena berjamaah tiluan teh maka bakal dilindih dikuasai ku setan tiluan teh itu maka misti kudu berjamaah berjamaah boh duaan berjamaah misal urang mamun parit duaan mah berjamaah panjang salatnya hari salat naon berjamaahnya siapa duaan gen kanaon sah tuh asal imam sarang makmum itu nama mage pastina bakal nuang bakal ngahakan ajag tina naon aina kana embe anu kosia anu mencil itu dan naon teh aina ajag itu aina eta ajag teh mencrongna tano di naon teh sorong no anu di tinggalikeun teh itu nu di jadi kemangsa teh anu misah lamun naon bareng mah bareng mah naon eta si naon teh embe teh ngabringna teh itu nya madaekeun ajag teh tapi aya naon anu misa mencil wentina rombongan eta domba teh bakal naon babari naon di mangsana ku eta ajag sok urang sok ningali naon TV film-film itu kan jadi anan ajag teh na mangga mangsana teh ka gonam ka embe anu naon mencil ti baturna tapi lamun naon mah ngareuh berjamaah mah bareng maka non he seajak desiunan bila menmensa setan gen gitu narikap mencil mah sosoranganan bakal gampil dikuasai ku setan tapi berjamaah insya Allah narika orang aina berjamaah ka kedanaon adegen kurang aina berjamaah dah dicariwaskan para warisadayana mandawama ala sholatil homsi pil jamaah singsa jalma anu ngadawamkeun ngabiasakeun kana sholat lima waktos bari kayaan berjamaah itu atahu Allah taala homsai sholin
dicarioskeun aji keterangan sing sajami nu ngadawamkeun ngabiasakeun itu karena salat lima waktos itu bari kayaan berjamaah maka Allah bakal masihan kaeta jami teh karena lima perkara hiji ya repang anhu daekol aes aji bakal dileungitkeun eta jalma teh karupekan hirupna. Kaiji bakal paparinan ku Allah eta jalma teh dihilangkeun tina karupekan kahirupanana bakal dijembarkeun manehna sanes artos bakal dibeungharkeun nya bakal beungar hate itulah geuningan sok berjamaah tapi angeureun naon miskin tanes naon parkai masalah naon mah kajembaran mah nya sanes teu diukur ku naon harta dasana senartan loba ari naon mah kadang-kadang kabingungna loba kaen loba harta banang miskin nya data dijembarkeun teh manahna naon jembar sanos ena naon pas-pasan naon namanya tapi hatena jembar wen. Tapi sanos sagala aya seueur tapi rupek hatena masih kene kurang tadi jalmi anu sok ngadawamkeun berjamaah insyaallah bakal dijembarkeun hatena teh sanos kayaan materi pas-pasan jembar wen teu naon mah teu rupek jadi hiji eta panahna karunia anugerah ti Allah nyata kamulian ti Allah kajalmi anu sok ngadawamkeun saat berjamaah itu wayarepang anu azabal qabri sareng bakal ngalengitkeun Allah teta jalma teh tina adab kubur bakal dileungitkeun tina adab kubur mah papanak jeung adab kubur bakal di mapapenak sinarang adab kubur jalmi anu sok ngadawamkeun kana salat berjamaah paneta teh adab kubur teh nu kurang naon ayeuna sok ditangudan yaitu nah nalika urang salat kantas saud kantas naon aya tetangudan kurang min adab kubur teh cina adab kubur aya tah pada senawan dihindarkan urang tina kubur teh maka sok dawamkeun kurang biasakeun kurang salat berjam insyaallah bakal non bakal dihindarkan bakal dihilangkan bakal moal papanak sen adab kubur atau adab kubur teh nya teu kabayang keur manaon di kubur teh naon kaayaan secara fisik nagen kitu non ayeuna poe kitu nya bari naon urang di ruang deung naon turuban naon kutanu itu lana meunang adab kubur adab kubur nalika pan janten kuburna teh janten ayeuna naon kuproh min poteun niron jadi kedukan atau naon tina kedukan neraka itu berarti meunang adab kubur tapi lamun meunang nikmat kuburna janten rodoh janten taman min jaril jinan taman tina surga bakal dijantankeun eta kubur teh taman tina taman surga betah wen di alam kubur sanesna nyalira naon ana ceuk dina fisikna poek naon ana naon bari kaayaan sempit tapi karosna teh bingah wen naon ana senang anu meunang adab kubur mah teu karaos di alam kubur asa naon cikeneh kunaon ku betah betah nalika betah-betahna di alam kubur nu meunang nikmat kubur benten deh jeung meunang adab kubur mah asa naon lami wen da oke wayu to kita bahu biyamini sarang bakal dipasian eta jalma teh kana kitab nate aina ku pangan ku tangan panangan katuhuna di bakal naon nampi kitab nate lewat tangan katuhu itu pan rupi-rupi anu naon kan naon nampi nate tina ku panangan kiwa aya di naon kalkanon nongongan nampi kitab nate arti ataman non cilaka cilaka ta jaminu ngadawamkeun kana berjamaah bakal dipasihkeun gitu kitab nate kalawan aya panangan anu katu bakal nampi nate ku panangan katu nalika nampi kana bakal aya
aya dina kaayaan kagumbiraan kabungahan nalika nampi catatan amalna ku panangan katuhuna kitu. Wayamuru ala sirat kal bakil hatib oge bakal ngaliwat kana sirate sapertos enak kilat anu nyamber di sajorelat kana nyukang ka sirate anu sok ngabiasakeun ngadomkeun berjamaah di ngalika nyukang sirate sapertos enak kal bakil hatib sapertos enak kilat anu sajor pansok ka kilatnya sajorelat geus dugi ka itu pandu pirupi jami teh nanaon ayeuna naon ayeuna ngesot anu naon ngenumpakan anu ayeuna sapros kuda balap nya anu naon ayeuna ngesot wae nana dina sirat itu ieu mah tanu sok berjamaah insyaallah bakal cepet itu nalika naon teh ayeuna nyukang kana sirat teh kalima wayadhul jannata bikuri sabin oge bakal lebat ka surga tanpa dihisab heula eta eta padilah tanapi kaunggulan kautamian jalmi ngadawamkeun berku masina ibu tara berjamaah atuh jurungkeun naon carogenasna berjamaah in bakal kabagi sabakal kabagean dan naon urang naon miwarangnya urang naon ngajurungkeun ulah dihalangan jurungkeun sanaon berjamaah kan ka masjid naon carogena di bapana naon tu berjamaah geus naon ka kuping lan adan engkel ka masjid jurungkeun berjamaah insyaallah bakal naon ka sanos naon tadi da berjamaah kepikeun pamaget ibu tara berjamaah sok atuh naon putrana carogena jurungkeun sina berjamaah gitu atuh saukos waktos aya waktuna apa teu ka masjid dan teh di hujan teh atuh naon teh hok berjamaah di mana jeung istri berjamaah di bumi tiasa bae nah, itu janten anapon jalmi anu sok ngagegabahkeun anu sok ngalaworakeun kana berjamaah ieu mah naon disapirakeun dinaon aya naon ayeuna disapelekeun digagabahkeun berjamaah teh wa man tahawan nabi salati homsi fil jamaah jaminan ngalaworakeun kana salat lima waktos bae berjamaah tadi ngagagabahkeun kana saat berjamaah maka bakal aqaballahu taala bisna sarisolin Allah bakal nyiksa kata jamaah teh ku 12 siksaan jalami anu sok ngalaworakeun kana saat lima waktos kalawan berjamaah disapelekeun dina aina gagabahkeun berjamaah teh maka ku Allah bakal dipasian siksaan 12 siksaan nu tilu dipasikeun di dunya nu tilu mah dina nalika mawinan maot, nu tilu mah di alam kubur, tilu dina poe kiamah. Nu tilu eta siksa teh dipasikeun ku Allah di alam dunya, anu tilu nalika mawinan non maot, anu tilu nalika di alam kubur, nu tilu dina poe kiamah. Manu tilu non aina di alam dunya teh nyaeta painau rupa'u barokata min kasbihi hiji bakal dileungitkeun naon barokah tina kasabna bakal dihilangkeun ku Allah barokah tina kasabna sanos naon ayeuna mataina seueur hartana tapi taya barokahan tegasna mah teu ngadorong kana kasaean eta kasab teh eta barokah barokah teh naon tama-tama kasaean di sanos ena beukinaon ana seueur maju usahana seueur materi tapi ena teu ngadorong kana kasaean leungit barokah kasabna tah jami sok ngalaworakeun kana berjamaah bakal dihilangkeun tina barokah ena kasabna oge wala yukbalu minu sarang malihi sarang marit tampi teta jamate sa sesana atau amal tajami wayahna amal nate marit lamun etajami ngagalawarakin ya mah nam jadi nam ngagagabahkan nganyapelekin lah nyapelekin karena berjamaah gitu jadi
dianggapna ti enteng-enteng berjamaah teh teu. Berarti teu perhatos antabaka naon bari ka di mah ditampi teta jam teh sasena amalna eta jam banaon cilaka. Nalika naon ayeuna urang harapan urang ngan amal teh ditampi ku Allah Subhanahu wa taala ari ieu teu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala amal. Oke, bakal dicabut teta jalma teh kasayan tina wajahna kusna maaya naon wajah bakal dicabut teta jalmi kasayan tina wajahna katengila teh benten ben gitu naon ayana teh ayah paroman teh naon ayana teh wibawa lah senana teta oke bakal kabuktosan waya kuno mau bagi don pi kabil nas oke bakal kabuktosan di pika bendu dina hati atena manusia manusia ten dina hati kubatur teh bakal di pika benci itu amanah manah na jalmi teh bakal mika benci kata jalmi anu tara berjamaah itu ayah wen perawasan nonnya. Aya perasaan urang tendara non aya nyarda non teu nyakeuheul tanong ngewa kanu taranon berjamaah gitu. Aya perasaan jami teh perjalmi-jami teh kanu tara berjamaah mah gitu. Aya perasaan kitu teh kabuktosan bagi don geun dipika bendu dina manahna jalmi-jalmi di manahna jalma-jalma teh kanu tara berjamaah anu kanunan kanu sok ngagegabahkeun kana berjamaah ngalaworakeun ngenteng-ngenteng tanya pirakeun kana berjamaah teta anu tilu di alam dunya anapa anu teu nalika mawinan maot mah nyaeta patuk badur wahu atsana jaian bakal dicabut ruhna teh bari kayaan ayeuna atsan kayaan ayeuna halabhab jaian kayaan lapar bakal dicabut ayeuna ruhna teh kayaan lapar halabhab oge bakal ayeuna dipoharakeun dicabutna teh dipohadina tarikeun nyabutna teh teta naon dina nalika naon mawinan maot di dicabut ruhna teh bae kayaan halabhab kayaan lapar karosna teh naon haus lapar kawasna teh bari kayaan ayeuna dicabutna teh disakalikeun di naon ayeuna ditarikeun teu lalaunan nyabutna malaikat naon teh Jibril ka jami nu sok ngagabahkeun kana berjamaah itu tak urang mah pados naon nalika urang ayeuna nalika maot teh dicabut ruh urang kayaan naon bari kayaan urang henteu haus, henteu lapar. Terus anu urang bari naon dilalaunankeun nyabutna teh, maka sok urang dawamkeun berjamaah, ulah ngagegabahkeun, ulah nyapelekeun, ngalawarakeun kana berjamaah kitu. Anapa anu adia naon di alam kubur? Hiji bakal ayeuna ditaros ku malakat munkar nakir nyaeta bakal eta jalmi teh ditaros malakat munkar bari ka tas poek dalam kuburna oge rupek di bakal ayeuna eta jalmi teh amatiasa naon ngawaler kana pertelosan ka nakir poek dalam kuburna rupek dalam kuburna poek tas naon daerah sempit di alam kubur etan di alam kusiksaan di alam kubur dina poek kiamah nyaeta kayaan poarai sabanana teras bakal dibeka bendu ku Allah Subhanahu wa taala sareng bakal menang siksa ti Allah Subhanahu wa taala eta naon babe akobah atawa naon siksa gitu kajam nusok ngagegabahkeun ngalaworakeun kana saat berjamaah. Enten pangsulan deui ai berjamaah teh kanggo pameget anu merdeka, anu mukim saik di lembur, anu baleg eta teh
barikayan tayang udur eta teh hukumna fardu kifayah. Fardu kifayah hukum. Bahkan ngeringan halika jalmi sada naon pada jamaahnya pada berjamaah pas naon urang pas pada uning akan sering nadomkeun anu naon ngalaksanakeun saat berjamaah dina naon ayeuna isa berjamaah teh sapertos jalmi salat ayeuna pasian padilah salat satengah wengi. Sholat naon berjamaah subuh eta partos sholat jalmi sawengi jeput netepan di ageung anu berjamaah naon sholat teh urang parantos pada uninga nonna ayeuna pahalana padilan kantunan kitu gorata naon hoream nya hoream gorata naon hoyongna teh naon engal we naon hoyong ayeuna urang nyoyong engal hoyong tere mah berjamaah. Dopaminon mah jami uninga mah karena non ganjarana gitu bakal non bakal gagancangan karena non ngalaksanakeun saat berjamaah ngatan bade nama tuan rasul. Aya doan konsalam askalu salati alal munafikina salatun isa wal fajri itu doan kanjeng rasul ari pangberatna salat kang jalmi-jalmi munafik nyaeta salatul isa eta salat isa wal fajri sareng salat subuh ya Allah doan kanjeng rasul pang beratna salat jadi karaos naon hoream lah berat teh hoream kanggo jang munafik eta teh salat isya sareng salat subuh jadi nalika pamitiama urang itu nalika naon berat hoream ngalaksan salat isya berat hoream ngalaksan naon subuh berarti bua-bua urang teh aina naon kancikan ku sifat kamunafikan nya daerah sawaream nya saat naon komo naon isa mah naon upami naon teu engal-engal teh nya kalkanan urang nonton TV kanon atau goleran sokran hoream kaituna teh lantaran saat naon saat subuh itu saat subuh itu jadi anu diraoskeun ku jami-jami munafik mah anu paling dipika hoream gitu ku munafik mah salat isya sareng salat subuh tah janten ukuran bilih tiap menon urang itu ngalaksanaon aya rasa hoream rasa berat karena salat isya salat subuh bua-bua diri urang teh aya sifat kamunafikan gitu. Marisan ka wala ya lamuna ma fihi ma la sahu ma wala aina habwa pamitama eta jami-jami teh uninga kana perkara aya dina wan salat isya sareng subuh maka bakal nyumpingan kana isya buat teh kalawan aina naon sanos bari aina ngoronang gitu paminon apaleun mah eta jami-jami kana naon padilana salat tadi isya sareng subuh teh ya gitu bakal sumpingna teh bakal sumpingna kanaon kana eta ayeuna salat isya bae teh sanos aya barikan ngoronang geun bakal disumpingan pangnaon uninga kana ayeuna kautamian salat berjamaah isya sareng aya subuh ayeuna paruki pae teh kalawan daya naon udur teh tanya teh udur pami aya udur mah aya masakat gitu
Partos nana ena masakat nate damang, masakat nate damang, pohara nate damang, ta. Etama tewios nate berjamu ogen, ari non kayan te damang anu kayan masakat. Atana pina ayena hujan anu non agung, segala mun kamasi te bakal non ena urang barase atana ena kakecretan kunaon ta. Wios. Dae nama nonnya caket urang ti masinna geun nika perpanon tebih teh katana masinna can naon teu kawas ayeuna di kumaha di keramik kitu jaman rasul mah kan ayeuna geus sapada naon di keramik ulah panya pan mungkin naon aya watas wen ieu teh tanah masjid berarti lamun hujan kan bakal naon ngemplang kitu ayeuna pan nya di saungan naonana masinna geun di naon di kentengan urang bae caket timati masjid kana salengkah eta nya. Ya pan gambaran naon urang teu damang, teu damang nu pohara, teu damang naon mah nya biasa-biasa mah. Geuningan da paminan nu kita musanes mah kalebatkeun ngudur anu ras mah kieu. Inalika naon pamitiaman aya urang jeung teu damang biasa. Teras aya pengumuman ti mana bawa ayeuna ti RT apa di DKM. Pengumuman mangga ka para bapak diantos ka masjid gitu. Ayeuna bakal dibagi sembako pannya. Kalamun maksakeun in angkat ngujuriat kan maksakeun angkat berarti sanes naon etat kalebetkeun naon ayeuna ngudur anu reres itu nya karanaan kitu geus naon ayeuna angkat lamun bener ngudur mah teu daah sanajan ayeuna anu kitu ogen mangga ayeuna waktu ayeuna mah bakal dibagi sembako cek DKM teh ada kayan geus naon teu damang teu angkat en kitu berarti ngudur anu reres itu berarti ngudur anu reres halangan anana terus lima masakan udur atau tedamang atau poharana angin besi naon urangnya katinga atau poharan angin atau pina ayana petel kebut masakat atau itu kajian ulang lapar tekeni berjamaah wios nah, kurang lapar dah bakal jadi naon gangguan beras naon gen tuang heula gitu tuang heula gitu atau jeung urang naon anu lapar mula naon maksakeun urang jama daman maleres naon ka salatna ge nahan naon mah urang kayaan lapar makan itu rek teuing naon tuh duanya kan tenana dina sasi naon Ramadan karena saya Ramadan mah naon sok ana naon ayeuna dawamkeun berjamaah teh baka benten pak benten palana gen itu benten palana gen nah Ramadan mah seperti senon di pasian enak pardu nampan nasa enak sunat nampan benten wapil jumati na jumah ma etate pardu ainin alaihim anapun dina jumat ma etate pardu ain itu pardu ain pikir atau kanggo ayene etak nu kabeh kanggo pameget anu merdeka anu mukim anu baleg teh ngudur pardu aen pikeun hukumna teh berarti eta mah pardu aen mah berarti masing-masing gitu masing mah pardu aena ka setiap aena individu keunana teh lamun teu upami teu berjamaah teh jumaah teu naon dorak urang mah naon mah berjamaah jumaah teh berarti data mah kada berjamaah dina Jumat mah itu nyata na kada berjamaah itu na saat Jumat mah pardu aen eta mah na hukumna teh berarti wajib ka setiap jalmi itu anu naon anu eta pameget anu merdeka anu mukim itu bage mukallafina anu balareg atau mukallaf sadayana itu parungan ieu cabang lah. Lil imami pikeun imam teh sifatun mustaibat. Wasifatun musmasturatun.
pikeun imam teh sifatan nu disunatkeun, sifatan nu disyaratkeun. Palamustaibatu sifatan disunatkeun mah sitatun eta genep. Waya alfiqhu eta fikih ngarti wal qiraah sareng ana qiraah wal waro sareng waro qiraah teh naon ayeuna nya ahli qiraat itu. Wasinu sareng yuswa wa nasabu sareng nasab turunan wal hijratu sareng hijrah. Pikeun imam ya jadi imam ya. Sifatane sifatan musta'nul sunatkeun sifatan nu disyaratkeun itu. Anu sunat mah nyaeta imam teh kedah seorang faqih, faqih anu ngarti itu kana naon agama faqih. Nah, kaiji nu faqih. Kadua anu ayeuna sunat anu qiraah, anu naon ayeuna saya bacaanana qiraah. Saya bacaanana. Teras kedah anu waro anu apik, teu gagabah anu apik itu. Oke anu sin anu ayeuna tos ayeuna nyanu sepuh itulah sepuh. Oke nasbi anu non nasabna anu sae sinareng anu non hijrah entos ngalami hijrah ta gitu. Manu payunkeun maka dipayunkeun anu apkoh anu apkoh sok rek naon ngajantenkeun imam teh pilari anu apkoh anu pangartosna gitu pangartosna kana hukum agama gitu sanaos teu naon ayeuna teu apal kana Quran salianti Fatihah anapun ari naon kana Quran mah teu anu apal mung Fatihah wae anu apal teh ngan eta jeung teh naon apkoh gitu apkoh kana hukum pikina ngartos gitu. Ayal kirama panon di dalami naon hafalan Al-Qur'an. Besok naon ana nu ayeuna anu paling naonana anu pangapkohna kitu, pangartosna kula. Eta nu mustabah anu disunatkeun eta. Ari anu naon mah anu disyaratkeun mah wal masyrutatu khamsatun. Syarat imam teji kaiji sareng kadua alayakuna muhdisan wala junuban pula kabuktosa imam teh hadas atau junub eta pangon disyaratkeun imam mah teu kenying ayeuna nu gaduh hadas teu kenging anu junub da moal naon moal nyasa nonana salatna naik ka hadas hadas asgor atawa nuju junub. Katilu nama ula kabuktosan yang tenon ala sobin obarin aja satin berema pun angha tekenying imam teh kabuktosan ayana nganggo ayana acuk atau badan atau ayah najis anu tadi hampura kedah perhatoskin nonana acuk kene atau ayah badan bisa najis magi mansah nona sholat nah bari pan bari jantan imam ke. Oke. Kaopat nama ulah ngantunkeun itidal sareng tumaninah dina salat walau naplan. Keras itu imam naon tumaninahna itidalna ulah dikantunkeun margi da janten imam. Nomor kalima ulah ngantunkeun maos ayeuna Fatihah bari kayaan mungkin kana maos Fatihah ulah ngantunkeun kana Fatihah imam mah itu. Eta syarat atau non ayeuna sipatan anu disyaratkeun sipatan anu disunatkeun mah nyaeta fikih ngartos ahli qiraah waro yuswa atau non kasepuhan usia keturunan sareng hijrah gitu as nya hijrah teh kieu pan kapungkur mah aya sahabat naon anu ngiring hijrah sareng teu hijrah gitu ta maka payunkeun anu non anu ngiring hijrah gitu. Ieu kapungkur pan aya sahabat teh nu kantos ngiring hijrah jeung rasul nu teu kantos ngiring hijrah ta mana anu can imam teh ta anu kantos ngiring hijrah gitu kapungkur daena mah teu naon tuh teh hijrah kitu nya itu gambar hijrah gitu jadi kapungkur pan bae teu sahabat teh ieu mah nu kantos ngiring hijrah ieu mah teu kantos ngiring hijrah. Taman nu janten imam teh ta eta nu kantos ngiring hijrah kitu. Kanggo urang syarat iktida, syarat janten non urang iktida turut itu.
ulah mayunan muktadi ka imam dina jihad kiblat teh kenying mayunan muktadi muktadi teh makmum gitu nya makmum ka imam gitu dina jihad kiblat dina arah kiblat di salianti tempat an istidaroh halal kibah anu non aina buleud itu di sekitar Ka'bah. Jadi kieu syarat non iktida makmum tekenying cicingna teh payuneun imam gitu. Tekenying mayunan imam gitu. Aya di payuneun imam gitu. Cic posisi non makmum teh kan ngami ge naon? Makmum kan kada naon? Dipengker kecuali salianti dina jihad anu istidaroh anu non buleud panim di Ka'bah kan naon nya? Bae kan pan anana anu mayunan Ka'bah pan nya teu posisi Ka'bah di tengah itu nya masing-masing kan ngeriling itu. Tama teu suios eta. Yeung pan nalika urang di masjid kieu kitu nya tah imam makmum tete kenying mayunan itu kanaon ka imam itu teh cicingan teh di payunan imam gitu minon ayeuna mayunan imam maka teu sah salatna teh ko janten makmum tapi cicing naon di payun gitu di payun gitu itu oge kedangan niatan nu jantan ukuran naon teh anu jantan ayeuna wal itibar pitakdim lil qaimi bil aqbi al mutamid bil ardi adi nun itibar anu direken ukuran dina mayunan gitu dina mayunan pikeun anu naon anu salat anu ngadeg gitu nyetaku aina dampal aina non ta sampean jadi jeje non sampean anak itu kang na itu ulanon payunan imam itu hari mau pamin on mah sanos aina ramu anak pangitaman non pan imam jadi non tak keneng na keneng naon nya dampal sampean ulah harapan imam berarti yang posisi awan lah posisi naon posisi naon aina nangtungna itu ulah dipayuneun aina imam itu oge kedanon kedangan niatan syarat sah kedua teh kedangan niatan kana iktida bil imam kedangan niatan karena turut ka imam orang kan sholi parodo maghribi sasarokati mustaqdal kabati ada makmuman gitu makmuman kedangan niatan orang ngamakmum gitu maka naon bakal sah naon kuduah na ngamakmum gitu hari naon ma pikeun naon imam mau naon sunatkeun jan niat imam di urang nalika naon syaratna kudu teh kudu atuh makmum syaratna naon sah turut namung teh nyata kedangan niatan iktida ka imam makmuman gitu turut ka kada bagan makmum ta naon can tawis ayeuna sifatan-sifatan ayeuna kanggo imam enten wang suan deui hukumna berjamaah deh pardu kifayah itu dina salat waktos itu kecuali nyata upami Jumat mah pardu aen kang upama geut teh pardu aen itu ieu mun teu jumaah teh doraka mun teu berjamaah itu engko Jumatan tapi teu berjamaah eta nya naon deung hadir hadir di masjid tapi naon salatna teu berjamaah artinya ati enten haon doraka ngiring mah ngiring ka mana ka masjid angkat ngan salatna teu berjamaah gitu kada salat berjamaah di Jumatna ulah hadir naon ka masjid tapi salatna naon
mun parit gitu ngupingkan utama ai suat mun parit nyorangan teh berarti henteu kasebatkeun jumatan da kedah berjamaah nu dipardukeun teh rakaat nu kahiji. Jadi anu paduki paya teh rakaat nu kahiji. Nya parsami dina jumat agen nipadukeun rakaat nu kahijina. Kaduana mah sanes urang rek naon agen misah iyos itu dan rakaat nu pertama na geus disebatkeun nyata pi rakaatil ula dina rakaat anu kahiji itu eta naon saat ana di urang mah kedah naon perhatoskeun raksa suatu yang terus orang ku ngelaksanakan berjamaah gitu dan enteng non enak ringan tapi pagahan non ageng gitu dengan dasasi Ramadan ulah digagabakan ulah dilalawarakan berjamaah teh margi baru karena itu bakal menang siksa itu di dunia siksa nalika mayunan maut siksa nalika urang dalam kubur siksa di alam akhirat jalmi anu ngagagabakan karena berjamaah itu sok berjamaah itu eta teh non urang tiantawis ngamamurkan masjid ku berjamaah teh katawis nana teh makmurna masih dalam menonan ana aya berjamaah gitu katawis menonan teu berjamaah bakalnya sepi naon teh nya masjid asa naon tiiseun mami teh berjamaah masa rehe mun masih ieu jol ieu sorangan jol ieu sorangan sate asa naon nya kirang nya kirang makmur masih kirang makmur kirang rame masih dan kirang mainan ayeuna masing-masing eta lah mudah-mudahan urang dipasihanteup ka Allah urang tiasa samina naon ayeuna ngalaksanakeun kana berjamaah salat waktos mudah-mudahan sipun sadayana hapunten ka sanajan kalapan sim kuring atuh prasanana waalaikumsalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ya sallim ala sayyidina Muhammadin al-Ladhi ja'ana bilhaqqil mubin wa arsalnahu rahmatan lil alamin. Allah